Di tiap Jumat. Jumatnya memang sudah ada obrolan dengan Abah bahwa nanti pihak BRI akan berkolaborasi dengan komunitas budaya dan memang di bawah koordinasi Abah Anton juga. Terus kemudian Pak Haris, izin hatur nuhun kasumpinganana seluruh rekan-rekan yang hadir di sini. Silakan kalau dari pihak BRI mensupport secara saya sakieu-kieuna, punten bilih aya kakirangan. Lalu kemudian semoga lancar acara. Nah, kapayuna panginten tina kakepela dieu acara ieu tiasa mensinergikan antara pihak komunitas dengan Bank BRI. Panginten di dieu kan aya aya tos nganggo Brimo teh acan? Ya. Aya. Nah, internet banking BRI. Nah, ini kan acan tiasa didaftarkeun di dieu di BRI. Ya, apa? Coba cing aya. Adi nama ngaku we cing share sareng cing seri. Bimo. Sareng kaleresan di rumah BUMN Tasikmalaya sok aya pelatihan-pelatihan UMKM. Nanti di rekan-rekan di komunitas budaya aya anu gaduh bade ngiring atanapi gaduh produk UMKM biasa didaftarkan ke rumah BUMN di handap. Aya aya rumah BUMN janten ieu teh satu atap dengan lantai satu anu di bawah rumah BUMN. Terus perkawis salajengna panginten eta lah sakitu abdi mah, lancar acarana Abah. Terus siap, insya Allah dirutinkan tiap sesi. Terus ada kerjasama baru, ada sinergi baru antara pihak komunitas dan BRI di sini full support lah. Maksudnya mendukung rekan-rekan dari komunitas budaya untuk melaksanakan acara. Panginten eta ti abdi, salajengna sukses teras kanggo komunitas budaya nu aya di Tasikmalaya, khususnya nu ayeuna sumping di dieu, sehat sadayana. Kirang langkungna nyuhunkeun hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yaitu Bapak Iwan Ridwan. Beliau Kadis Dindag sekaligus juga adalah pecinta budaya. Sehingga sehari-harinya bukan Bapak Kadis tapi Abah Iwan. Maka ngaturangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma wa ba'du. Langkung pipayun maka urang sami-sami munajat Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu waktos urang tiasa ngumpul dina raraga sawala budaya anu dipupuhun ku sesepuh urang pangersa abah Hatur nuhun. Oge benten di sponsor oge ku BRI, hatur nuhun. Oge hadir di dengan ieu tingkat sana kadin, hatur nuhun. Simkuring ge teu eleng ngabantun konsultan, ieu konsultan simkuring di Koperasi UKM Industri Perdagangan. Janten asa tadi udah hilap di Bapak Kiopak. Oh, Pak Ade, ya, turun balik. Atoni, Rutina benten para sesepuh simkuring sadayana anu sami-sami hadir dina ieu makom. Mudah-mudahan simkuring nganggo bahasa anu campur aduk benten aya tilu hal anu bade didugikeun. Anu kahiji, urang ngaguar heula rasa syukur benten urang dina waktu ieu, wabil khusus ka abdi lah pangarsa abah sadayana. Simkuring teh memang teu puguh deui aya di Tasik we. Simkuring teh karasa dari profesina mah di pegawai negeri anu ngerasain bagaimana pemecahan kabupaten menjadi kota atau kota menjadi kabupaten. Salah sawios pelaku anu konsep kunaon jadi kota teh benten ieu mah kaumna teh benten karasa nuju kapungkur teh paling dieu teh rada dua salik. Simkuring teh salah sawios tenaga ahli anu. dituturkeun ku payung ka Kabupaten Tasik. Manakala Kabupaten Tasik kawilang kota anu nalika teh anu artos pakoyun janten kota. Janten kunaon Mangkubumi tiasa ka kota, kunaon Ciberem tiasa ka kota. Salah sawios anu konsepna teh karasa pribados. Kanggo sajarah rasa syukur simkuring parantos kaumuran da waktos ngalika konsep teh pun anaknya masih ditutungtun, ayeuna mah parantos dinas. Rasa syukur simkuring anu langkung syukur nikmatna deui antawis Tasik kota sareng Tasik kabupaten dugi ayeuna teh teu aya papasean, teu aya istilah parbut warisan, teu aya istilah parbut aset. Dan di luar mah geuning mana horeng si horeng nu disebutkeun teh Kabupaten Tasik atau Tasik Malaya. Kata pertama sejarah oge anu saterasna da alasan sikuring teh kunaon resep tina budaya dan teu nyimpen bakal janten kepala dinas, Pak. Da simkuring mah sakola teh abdi mah di Kokar. Urusan tari, urusan nyuri, urusan ngacapi mah mangga. Urusan baheula mah da tahun 80 teh asa gitu, asa asa keneh tahun 80 teh asa juara ieu teh nyanyina teh di Cianjur, juara kawi sa Jawa Barat tanu minang ieu. Dan tadinya nasib kersana Bah Anton mah di kepolisian, sim kuring janten PNS. Dan nu kabayang kapungkur mah ah manggung jeung manggung we, lepak jeung lepak. Begitu torojo ka Tasik aya perhimpunan insun Galunggung sadayana aya karasan simkuring teh salah sawios mitra napi anu sasarangan sa papait sapeupeulih sareng dulsungan. Enten kalau cuma mau ka Tasik teh pasti di simkuring di saung rasa dabah hatur nuhun kamari pada keliling ka saung. Eta saung teh ayeuna di sisi Gawir Galunggung dugi ka kantos nyiptakeun lagu Galunggung sareng Juriat Tasik. Di antawisna nu ngarancang eta lagu teh simkuring sareng Galunggung. Kaos berkaitan sejarah sadayana mung anu terakhir urang kedah bangga, kedah harus syukur margi hiji budaya-budaya anu paling pelestari nyaeta di Jawa Barat. Jawa Barat teh karasan aya LPBJB, Lembaga Pelestari Budaya Jawa Barat. Anu rugeuk di luhur teh aya Pangasa Pak Solihin, aya Kersana Paleogi kapungkur masih keneh aya anu ngadirikeun Ucil. Eta tokoh-tokoh budaya anu masih Pak Masudi mung peten anu sok nyandak simkuring cawoga teh alhamdulillah peterna mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dalam kuburna nyaeta kan ibi. Nah eta sok sasarengan ngalatih simkuring. Anu kadua mangga urang kawitan urang ngabismillahan. Kamari teh urang parantos di penjara kirang langkung 2 tahun. Urang teh kalengkapan nu namina teh mistera kopi. Eta anu ngariweuhkeun saalam dunya kalebet Tasikmalaya ku ayeuna pandemi Covid-19. Pandemi Covid-19 alhamdulillah simkuring dipercayakeun ku pemerintah Kabupaten Tasik piwarang ngatasi janten satgas, Pak. Kamari teh nga PRT keun janten satgas, janten satu cakra kakoperina teh diroloskeun heula di satgas. Lamun Covid cenah anggeus di Tasik, insyaallah alhamdulillah pasca Covid penten duka ayeuna duka masih aya duka teh aya. Alhamdulillah urang dina nalika majuna jadwal boboran urang dibuka kebijakan nasional nyaeta mudik. Di kawitan eta kabupaten kota tos hampir down, Pak. Posisi perekonomian kabupaten dan kota hampir cuma di rate 47 lah, hampir kita hampir merolong. Nah, dengan dibukanya arus mudik, dengan dibukanya ke level kita ke level 1, akhirnya Tasikmalaya mulai sekarang membuka dan tinggal melangkah ke yang ketiga, yaitu bagaimana memulihkan ekonomi nasional, ekonomi daerah. Tentu hal ieu mangga dina waktosna ieu, dina salawang budaya ieu, urang sami-sami ngarojo kanggo ningkatkeun perekonomian daerah. Sehingga tilu hal ieu baik sami-sami ku urang dipentingkeun, urang buar naon itu UKM yang UKM potensi urang meningkat. Alhamdulillah, punten dina raraga ningkatkeun memulihkeun ekonomi pakasa apa khusus Kabupaten Tasikmalaya ayeuna parantos dugi ka sababaraha kali lipat katanya karsa di konsultan aya di paling ieu Cihoreng. Potensi Kabupaten Tasikmalaya yang paling unggul dan belum diprogramkan adalah potensi bambu. Dan di kapungkur teh acan aya di pertanian anu namina kelompok petani bambu atanapi teu aya anu namina hayu urang melak awi, teu aya. Nah, atuh dengan awi teh kasohor. Kamari terakhir sim kuring ngalaunching ngaberangkatkeun ka Turki anu dipupuhan ku PT Kiwari Bambu. Di urang mah masih keneh, hapunten, nganggo keneh gelas ieu. Di Turki mah ayeuna teh tos ngawitan ku awi. Dia ekspor, ekspor atos tilu kali, bahkan dugi ka kamari terakhir anu di Belanda langsung oge di Spanyol sami awi. Kantenan memang sangat bisa jadi nama anu terunggul di Indonesia kamari dicatat ka Bahrain ku sim kuring ka mana sami memang di Tasik. Janten potensi potensi Tasik teh tinggal tukang dodol, tukang cendol, batagor dugi ka ekspor aya di wilayah urang. Nah, ieu betana urang sami-sami dorong, urang sami-sami ningkatkeun, mangga urang sasarengan sareng sim kuring. Oke, alhamdulillah berkat kepada abah, mudahan ini janten rutinitas. Oke, di kesana ada Kadin, di BRI, sami urang sasarengan kanggo ningkatkeun. Oke, panten urang kanggo mulai dina olahraga budaya. Rupina eta tilu hal anu ku sim kuring dianggo. Mudah-mudahan dina raraga sawah budaya ieu urang tiasa ningkatkeun wabil khusus para padepokan, para sesepuh sadayana, budayawan, seniman, oge birokrat sadayana, unsur perbankan, kadin sami. Mudah-mudahan tinggal witan urang ngawe telah ieu kapayun tiasa janten agenda rutin. Oge, mangga fasilitas sim kuring parantos aya, Pak. Di Jawa Barat teh lima tuh pusat layanan terpadu aya di Tasikmalaya. Itu dari lima kabupaten, lima PRUT anu aya teh nyaeta di Tasik. Mangga urang kembangkeun sadayana, urang pentingkeun kanggo urang bekal ninggalkeun kanggo cucu urang atau anak cucu urang sadayana. Mungkin mudah-mudahan dina raraga ieu acara dipasihan keselamatan, kelancaran, sakali deui urang sami-sami bisa sarengan ucapkan bismillahirrahmanirrahim sawal budaya di BRI bekerja sama sesepuh urang sadayana, para tokoh, para tokoh di Ngalika. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan urang sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.